Nah Kang, jadi menurut informasi di ujung sana terdapat satu buah rumah yang ditinggali dan itu pun jaraknya teh lumayan ya ke jalan itu jauh teh. Jauh. Mungkin ini berada di tengah perkebunan. Tengah perkebunan warga ya teh, ya. Atau berada di ujung. Jadi, kalau ini ya mau ke sana teh kita harus melewati beberapa perkebunan. Ya. Rumah anu terpencil anu di ujung tuh Pak, udah berapa tahun Pak? Ya, kirang langkung lah dapat aya karena 15 tahunan panginten eta teh. Eta teh emang hiji-hiji na Pak? Hiji-hiji na kapungkur mah eta tilas pun uwa nya. Mun uwa ngalih ka Cijulang ka Parigi, dugin ka pupusna di Parigi, da putra-putrana seueuran di ditu. Tadi salikan ku putrana di dieu teh. Itu ieu putrana, putra nya putra uwa ieu teh. Itu salikan ku putrana. Jadi sayeuna aya 15 tahun mah lah. Gia janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah khususna kangge warga baraya anu emut ka lembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sahabat Mojang Desa. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi. Dan kali ini saya dan Mamang kameramen berada di perbatasan dua kampung yang ada di Kecamatan Sukaraja, Tasikmalaya. Dan menurut informasi ya Kang, di sini teh ada satu buah rumah. Itu pun udah berada di ujungnya teh? Iya, itu pun sudah berada di ujung, tepatnya di tengah perkebunan. Jadi mari kita lihat ke sana bagaimana perjalanan saya dan Mamang kameramen. Yuk ikut terus perjalanan Mojang Desa. Nah Kang, jadi menurut informasi di ujung sana terdapat satu buah rumah yang ditinggali dan itu pun jaraknya teh lumayan ya ke jalan itu jauh teh. Jauh. Mungkin ini berada di tengah perkebunan. Tengah perkebunan warga ya teh, ya. Atau berada di ujung. Jadi, kalau ini ya mau ke sana teh kita harus melewati beberapa perkebunan. Ya. Tuh di sana ada bapak teh, kita ya. Silaturahmi teh. Boleh. Nanti kita lihat rumah yang berada di ujung sana ya teh. Iya. Katanya cuma ada satu rumah. Paling mana malam Abi teh Tasik, Pak. Di Tasik. Waalaikumsalam. Damang tuh. Damang, Pak. Alhamdulillah sehat. Ih, Bapak nuju naon di dieu? Tuh nuju ngadamel-lahan manawi, pedah nuju halodo panginten hoyong ngada nanem-nanem naon lah, nanem-nanem jagung. Mohon bade dipacul manawi. Mohon. Bade didamel naon, Pak? Bade ngadamel ieu manawi ngada naon nanem-nanem jagung atau napi sampeu tah kitu mohon. Ah, ai abi ningal paling seueur sampeu nya. Mohon. Manawi ieu mah naon teh da ah kaayaan di kampung mah geuningan teu kieu da. Teu tanya. Kedah rajin nya, Pak. Kedah aya ka. Mohon, mohon. Seueur pepelakan. Aduh. Ti jam sabaraha ka kebon, Pak? Bulan. Ti jam sabaraha? Ti anjing we tadi teh ti jam 7 panginten. Ti jam 7 dugi ka wayah kieu. Dugi ka wayah kieu. Jok sok dugi ka tabu sabaraha Bapak? Ah, ke lohor oge uih ke sonten naek deui ka dieu. Tapi paling lebak di ditu tuh. Saung mah. Sanes mohon. Sanes. Bapak di palih ditu? Mohon paling lebak abi mah. Lebakeun ieu pisan tah. Saungna di palih dieu teh mohon. Hiji Bapak leres? Ieu mah nu kapiraka eta teh. Oh, ieu teh mohon. Bapak. Nu kapiraka mohon. Jadi rumah yang satu itu rumah kakaknya Bapak ini ya? Betul. Oh, jadi. Tapi betulnya Pak mung hiji. Mohon mung hiji ieu mah di dieu mah mencil hiji-hijinan. Bapak mah ka palih ditu. Abdi mah palih lebakna tos lebakeun ieu ka ditu. Ai ka ditu mah seueur bumi. Aya upami telepat mah aya 45 KK. Kan ieu teh hiji-hijina Pak. Ieu mah mung hiji-hijina ieu mah di dieu. Ieu teh jalanna leres lagi nya Pak ka kebon. Leres teh ka ditu teras ieu dugikeun ieu mah jalan buntu ieu mah ka ditu mah. Ka Cihanja mohon. Mohon ujungna ka ditu. Mung ai mobil mah panginten dugi nya minari bangsa kai bahan gitu. Oh, ieu teh sok kalangkungan. Kalangkungan ku mobil. Ka kebon panginten nya. Ka kebon ka ditu mohon. Tuh nu ka kebon kapan. Aduh haseup neng. Sok sok neng sok. Ah, naon dah kieu di kebon mah padahal. Yang ke ditanam jagung Pak, sarang naon deui Pak? Bade ditanaman jagung manawi gaduh modal panginten suuk, sampeu, bangsa waluh nu kararitu we kacang panginten. Kitu ieu teh hoyong nanem teh ah. Tapi kaleresan cuacana kan nuju panas tuh Pak. Bu, sae upami nuju kieu teh tangkep pas hujan teh janten si taneuh teh liur hancur gitu. Upami kahujanan teh. Janten sae pas nuju kieu. Mohon upami saur bahasa kampung teh mah meraan sona kitu, mera cenah kitu. Janten si taneuh teh mera kapoe heula kitu punten. Engke ditanamanana sok rada sae. Saur sepuh teh mah kitu. Ah ieu mah aku traket we kieu geuning aya sepuh mana. Tah rumah anu terpencil anu di ujung tuh Pak, udah berapa tahun Pak? Ya kirang langkung lah datos aya kana 15 tahunan panginten eta teh. Eta teh emang hiji-hijina Pak. Hiji-hijina kapungkur mah eta tilas pun uwa nya. Mun uwa ngalih ka Cijulang ka Parigi, dugi ka pupusna di Parigi, da putra-putrana seueuran di ditu. Tadi calikan ku putrana di dieu teh. Gitu, ieu putrana, putra nya putra uwa ieu teh. Gitu. Calikan ku putrana. Jadi ayeuna aya 15 tahun mah lah. Gitu. Nah, jadi udah berapa tahun teh yang udah hampir 15 tahun lebih kan Pak. 15 tahunan lebih. Tinggal Tinggal sendiri. Sendirian Pak atau gimana Pak? Oh, suami istri di dieu. Oh, suami istri. Suami istri di dieu. Tinggal satu rumah, cuma satu rumah ya Pak ya. Udah 15 tahun tidak ada tetangga gitu Pak. Teu aya tetanggi. Da kawitna mah ti palih lebak ieu teh. Ti palih lebak, ngalih ka palih Kawartos pangintennya. Mohon. Pami teu dilebetan mah gitu. Mohon. Abi mah palih lebakna, abi mah putra mah nu itu tuh geuningan aya jalan ti dieu teh nya mentok gitu jalan ageung tah abi palih lebakna putra eta. Jadi lamun misal ka warung Pak, tebih meureun nya Pak. Ya lumayan ka paling ka ditu ka jalan. Soalna abi ti Mohon. masuk ka dieu nya Pak nya jauh Pak Mohon, gitu. Lumayan mohon. Nya panginten. Teh kumaha lamun malam gitu Pak nya, lamun bade ka warung gitu. Aya. 100 meteran. Mohon. 300 meter mah aya lah gitu punten. Cuma teh aya model listrik atau penerangan nya Pak nya. Aya mung ieu teh duka nyandakna teh ti palih ditu ti pun anak panginten ieu teh nyandakna Tapi teh. kenging gitu. Tapi kenging panginten kumaha keun Ente di jalan tapi teh aya listrik nya Pak nya. Di jalan. Jadi di jalan tidak ada listrik. Ya Aya. panginten pami wengi kaluar teh kedah nyandak sereh. Kedah nyandak baterai, mohon kedah nyandak barang kok obor gitu di dieu. Kedah nyandak obor. Nah, jadi sahabat ini masih Jadi apa teh masih asri ya teh ya? Hari pakai obor gitu. Mohon. Keluar. Nah, bisa kita lihat sahabat itu dikelilingi pohon-pohon besar ya, tahu tanaman para itu teh tanaman ya jagung gitu lah. Jagung ya, atau tanaman orang sini atau penduduk sini. 58. 58. Mohon. Masya Allah. 58 ya tos kieu ge. Gitu. Tapi katinggal anu keneh nya. Ayeuna jagung penjualan jagung sabaraha ayeuna Pak? Ayeuna teh duka Eta tadi kilo atau hijian Pak? Garing mah duka 5.000 sakilo. 5.000. Garingan teh mohon. Garing teh. Garing teh kenging mocel geuningan kitu teh. Oh, manawi teh hijian Pak di ical teh. Upami hijian mah di dieu mah kadang-kadang sok aya nu ngical teh geuningan aya nu 2.500 kenging ngulub teh. Aya anu 3.000. Tah ti bapana sabaraha eta teh Pak? Ah eta mah paling oge da kadang-kadang si petani mah sok diborongkeun kebonan gitu blang gitu. Oh, jadi di sistem borong teh Pak. Gitu upami ti si petani nama diborongkeun kanu mohon kanu minat saha nu bade meser gitu. Ras panginten di maklum di kampung mah diiderkeun geuningan di kulub di. Tah sabaraha cenah Pak hijian teh Pak? Kadang-kadang aya nu ngical teh 3.000, 2.500 tah kitu hiji jangkung. Hah? Ya kitu teh atuh kaayaan di kampung mah geuningan. Jadi warga dia teh Pak aktivitasna keseharianna berkebun ya Pak? Berkebun. Berkebun lah panginten ah da di kampung mah sebatkeun petani da sanes panginten serabutan ieu mah panginten tani sote naon teh kasebatna di kampung teh da sebatkeun tani da geuningan karidang marukti da kieu geuning pelakanana arawon wae. Tadinya kalau ada jagung tuh ya enak dibakar ini teh tuh. Upami Tapi sayangnya belum ada jagung ya teh. Asup, Neng. Tuh api udah ada, tinggal bakar jagongnya tuh. Kayak sakedap deui insyaallah. Insyaallah. Jagong mau singkong mantap ini teh. Aduh. Bapak hatur nuhun, Pak. Mohon teu aya ada bogan-bogan acar ieu teh Gusti ai ka musim kahalodoan kieu. Tapi kapalih lebak maka ditutup. Bade diuningaan mangga kadinya panginten. Mun insyaallah kayak kaditu, Pak. Mohon. Mohon mangga. Mangga wilujeng. Pak mangga, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang kita lanjutkan lagi perjalanannya teh untuk melihat rumah yang berada di ujung ya. Betul. Kita lihat katanya cuma ada satu-satunya teh rumah yang berada di ujungnya teh. Betul. Jadi kalau malam hari teh kalau mau ke jalan raya ya kan harus pakai obor. Jadi rumah yang di ujung itu rumah kakaknya Bapak. Bapak ya? Oke. Nah, kita lanjut deh. Nah, seperti ini sahabat, menuju ke rumah yang berada di sini ya, yang di ujung ini. Rumah yang ada satu-satunya ya teh. Iya, betul. Puas ya Kang, kalau malam hari kan jabar ini teh kan lumayan jauh ya Kang. Kebayang sepinya teh. Iya. Melewati perkebunan warga ya teh. Betul. Malam hari tanpa listrik. Tuh dari ujung sana ya teh, dari pertama masuk sampai sini terdapat banyak tanaman kapur ya teh. Betul. Sama juga ini di pinggirnya terdapat pohon bambu Kang. Ya tanaman bambu teh. Iya. Bisa disebut hutan ya teh ya. Bisa juga. Tahu Kang kenapa tanaman kapol lebih sering ditanam? Ya mungkin tidak ribet atau tidak apa ya teh? Betul. Tidak Karena susah ngurusnya ya teh. Tanamannya itu bisa dibilang simpel, tidak terlalu memerlukan tenaga. Betul. Tapi ini jalan mau menuju ke rumah terpencil kayaknya masuk mobil ya. Mungkin ini kata bapaknya teh mobil yang mau mengangkut kayu. Oh, mungkin dari hutan ya teh ya. Alhamdulillah ya teh ya, kita sudah sampai ya. Iya. Tapi Oke. Masya Allah, itu teh rumahnya teh terlihat sangat indah ya Kang. Walaupun satu-satunya, tapi mungkin karena perawatannya yang bagus, jadi terlihat sangat indah, nyaman. Bersih sekali teh. Iya. Halaman rumahnya tuh. Tuh bisa dilihat sahabat ya, tidak ada rumah lagi ya tuh. Bisa kita lihat ya dari sini. Ini semuanya perkebunan atau hutan ya tuh. Bisa kita lihat. Tuh, banyak tanaman ya, tanaman ini teh. Pohon yang tinggi-tinggi ya. Iya. Tuh sahabat nih. Tidak ada rumah lagi ya, cuman ada satu-satunya tuh. Tuh, Teh Mojang ada di depan ya. Mungkin sudah tidak sabar untuk melihat rumah yang berada di ujung sini. Sekarang kita sudah berada di depan rumahnya teh. Betul. Tapi rumahnya kosong, nggak ada orang teh. Lagi ke kebun Kang. Nah, kita seperti ini ya sahabat ya, rumah yang berada di ujung ini ya. Tidak ada lagi rumah ya. Indah ya Kang, karena dihiasi. Coba lihat ke depan rumahnya. Jadi sepertinya warganya teh rajin karena di depannya teh dihias dengan tanaman, tanaman singkong sama bunga-bunga Kang. Ya, jadi indah teh, menambah Iya. Indahnya rumah ya terpencil ini ya teh. Betul. Ini dari samping ya rumahnya ya. Sama di sini juga banyak terdapat tanaman kapol nih. Betul. Kalau ke atas mungkin perkebunan warga lagi ya teh ya. Ini semuanya perkebunan Kang. Ya, jadi satu-satu rumah ini Tepat berada di tengah perkebunan. Cuman satu-satunya ya teh, tepat di perkebunan, tepatnya di ujung sagitu teh. Betul. Seperti ini sahabat ya, suasana rumah yang berada di ujung ini. Tuh, Teh Mojang di bawah ya. Saya lagi di atas bukit mau melihat kelapa muda tuh yang menggoda dari tadi, seger. Yaudah, kita cukup segini dulu ya perjalanan kita di hari ini berada di rumah terpencil yang berada di ujung kebun ini ya teh. Betul. Mungkin kita teruskan perjalanannya Kang. Karena soalnya yang punya rumah juga tidak. Ya benar. Yang ada cuman adiknya ya teh ya. Iya. Nah, sekarang kita pamit dulu teh. Iya. Sahabat Mojang Desa berada di mana saja, saatnya saya dan Mamang kameramen pamit mundur ya Kang. Nantikan video yang baru dan kampung dengan suasana yang berbeda masih di channelnya Mojang Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.